Sakedik ya dina masalah Jumat tingali ditungtung di tengah ya, di tengah dina surutul khutbah teh aya ditungtung tingali tinggal dina faidatun ayat teh di tengah ayat faidatun ari ieu eta hiji faidah hiji deui waroda fil khobar di tengah ayat ini faidah sameme pasal alladzi yalzamu lil mayyit ayat tengah lamun simkulima kitabna halaman 88 di handap barisan kelima di handap ayat faidatun ari ieu eta hiji faedah waroda kawari fil khobari tina hadis anaman saestuna ari jalma qoro'a anu maca ieu siman hukban salamihi dina saberes salam salat Jumat na itu si jalma minal Jumati dina sabada salat Jumat qabla ayyun sya samemeh yen ngarobahkeun itu si jalma rijlahu kana sampeanana itu si jalma. Jadi usahakeun lamun geus salat Jumat teh ulah buru-buru buyar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beretak ngarantau. Ulah tinggal ieu cek hadis Nabi saha jalma anu maca jadi hareup bacaanna dina saberesna salam dina salat Jumat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi kan kieu carita urang teh nya tah ieu qabla ayusnya rijlah samemeh ngarobahkeun dua sampai urang samemeh usik samemeh robah samemeh mangkat al-fatihah kana Fatihah wal ikhlaso jeung kana surah al-ikhlas wal ma'udataini jeung kana palak jeung dinas sab'an 7 kunaon 7 kali teh kulhuna 7 kali Fatihahna 7 kali al-ikhlasna 7 kali tuluy palak 7 kali anas 7 kali sab'an kana 7 gubiro lahu mata kodama min dambihi wa mata akhor gubiro maka bakal ngahampura Allah lahu ka itu siman makana dosa takodama anu geus dihila ieu mah min dambihi dina dosa aya si jalma wa ma jeung dosa ta akhoro anu sedien dihampura ku Allah dosana dosa anu geus kaliwat jeung dosa anu bakal 7 bale kudu nambah tuh wa ato minal ajri bi adadiman amana billah wa rasulih tuh tuluy bakal dibere ganjaran ya bakal dibere ganjaran bilangan jalma anu iman ka Allah jeung anu iman ka Rasul Allah sok sadunya sabaraha jelema sabaraha juta jelema anu iman ka Allah jeung ka Rasul tah jalma anu sabere salat Jumat maca Fatihah 7 kali kulhu 7 kali palak 7 kali anas 7 kali dosa nu geus kaliwat jeung anu bakal dihampura jeung bakal dibere ganjaran saperti bilangan jalma anu iman ka Allah jeung ka Rasul. Yo. Cek dina sapalima wa riwayatin di sini itu bi isqatil Fatihah wa ziyadah wa anna dzalika ba'da minasau ila Jum'ah fil ukhra. Nya cek dinu sejen mah cenah tambihan. Tuh anna yubda'u bil Fatihah summa qul huwallahu ahad summa qul a'udzu birabbil falaq summa qul a'udzu birabbin nas. Itu wanaqala al-Qaylubi an saykhihi innama warada fi amal mahsusun minahkeun cenah Imam al-Qaylubi di guruna itunya tuluy ditambahan kumaha doa tinggal doa samemeh ngalengkahkeun 2 dampal sampeanna atawa samemeh eta ditambahan ku doa kumaha doana tinggal ya
wa qaulu mata qadama bindan bi wa mata akhor ay minas sabair tegasna dosa leutik ijtama tul kabair antara Jumat jeung Jumat sejen dosana teh supaya puluh tak tuluy we ngabaca doa ieu ya qadiyu ya hamidu ya mubdiu ya mu'in ya rahim ya wadud aghnini bi halalika an haramika wa bi ta'atik an maksiatik wa bi fadlika amman siwa arba'a maratin 4 balikan apalkeun tah ya qadiyu ya hamidu ya mubdiu ya mu'in ya rahim ya wadud aghnini bi halalika an haramika wa bi ta'atika an maksiatik wa bi fadlika amman siwa arba'at marotin 4 balikan tuh waria diriwayatkeun inaman saestuna jalma wa tobat anu ngalanggengkeun saanu ngalanggengkeun salat berjamaah na imam doa nu tadi 4 man sahajalma wa toba anu ngalanggengkeun ieu siman alaihi kana itu doa anu tadi ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'in ya rahim ya wadud aghnini bi alalika an haramika wa bi ta'atika an masyiatik wa bi fadlika amman siwa apa saeukeuna 4 balikan abnahullah abna maka bakal ngabeungharkeun bukan itu siman saha Allah Gusti Allah warzaqo jeung ngarizkian Allah ka itu siman min haitsu la yahtasibu tina rizki anu teu disangka-sangka tuh bakal dibere kabeungharan ku Allah tah sok apalkeun doa eta teh bismillahirrahmanirrahim sabana ya ghaniyu ya hamidu ya mubdiu ya mu'idu ya rahimu ya wadudu aghnini bihalalika an haramika wa bi ta'atika an maksiatika wa bi fadlika amman siwaka eta manganya 4 balikan sabada salat Jumat Aparat coba ya ghaniyu ya hamid ya mubdiu ya mu'in ya rahimu ya wadud aghnini bihalalika an haramika wa bi ta'atika am ma'siyatika wa bi fadlika amman siwa bakal dibere kabeungharan ku Allah jeung bakal dibere rezeki min haitsu la yahtasibu rizki anu teu kudu dikasab anu teu kudu diteang nyampur ujug-ujug tah parekna tah kerjaan itu Wanaqala asal qawi ang saykhuna asyaikhul hukmi inna du'a al-makur waroda bil hadis sahih tadoan tadi teh cenah kawarib tina hadis anu sahih itu Faidatun an qatbu Abdul Wahhab Asy-Sya'rani nafa'allahu bihi annaman wa dhawala qira'ata hadainil baitain bi kulli yaumi bi kulli yaumi jum'atin tawaffahu ta'ala alal islam min ghairi sakin tuluy we sabana ning eta tadina tungtung salat Jumat saha mah anu ngalanggengkeun maca bet 2 bet ieu dihadap nya unggal poe Jumat maka Allah bakal ngamautan kaeta si jalma barijeun alal Islam dina aya Islam min ghairi sakin kalawan teu aya kabangbangan ka Gusti Allah mana ila sulil firdausi ahlan wa sabada salat Jumat maca eta bakal dimautan Gusti Allah eta jalma dina kaayaan Islam ilahi nu pangeran abdi lastu
Ade sing benernya sok anu padu wae. Ilas kulil firdosi ahlan. Eta bener. Itu sarua eta naon hartina ilas ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala nahil jahil fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirud dzambil abdi. Ilahi itu pangeran abdi, lastu lain abdi, lil firdausi eta tetep kana surga firdaus naonana ahlan ahli. Gusti abdi teh lain ahli surga firdaus, wala aqwa jeung moal kuat abdi ala nari diancurkeun kana neraka jahim, ala naril jahimi kana neraka jahim. Paham muga Gusti maparinani ka abdi taubatan kana taubat waghfir jeung muga ngahampuran Gusti dunubi kana dosa abdi. Fa innaka maka saestuna ari Gusti eta ghafirud dzambi anu ngahampura kana pirang-pirang dosa al adimi anu maha Gusti. Nya wa naqala an ba'du annauma yaqra'ani khamsa marratin ba'da sholatil Jumat. Alus nama dibaca 5 balen cenah teh. Dibacana teh 5 balen sadusna Jumat teh Fatihah 7 balen, Qul 7 balen, Falaq 7 balen, Anas 7 balen. Deui ngadoa tadi ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini bihalalika an haramika wa ta'atika an maksiatika wa fadlika amman siwa. 4 balen ngadoa eta tuluy we ngadawakeun doa nu ieu ilahi lastul firdausi ahlan 5 balikan. Faslun arkan sholatil janazah sab'atun. Jam 11. Wallahu a'lam bima lam